Dicaritakeun di zaman baheula aya sakadang oray naga nu geus lila hayangan ulin ka kahyangan. Unggal poe si oray sok ngelamun bae, bari jeung sok dangdan mapantes maneh. Tapi keukeuh bae manehna ngarasa tapantes lantaran teu boga tanduk. Mangka ningan rek ngahadap ka dewa. Sanggeus mikir lila, manehna kara kaingetan ka babaturana sakadang ti tinggi. Maksudna arek titah nginjamkeun tanduk ka sakadang hayam. Da baheula mah ari hayam jago teh aya tandukan. Teu lila si naga menta anteur ke sakadang ti tinggi. Sanggeus kapanggih jeung jago, dicaritakeun tah kabeh maksudna ka jago. Rek nginjam tanduk heula cenah, engke dianterkeun deui ke sakadang ti tinggi, ceuk sakadang naga teh ka jago. Hayam jago teu nembalan, dalantaran geus apal pikiran jahat jeung licikna si naga. Tapi lila-lila naga ngarayu. Akhirna jago oge marakeun tandukna ka sakadang naga. Ceuk naga teh ka jago, engke tanduk maneh dibalikeun deui, diantarkeun ku sakadang ti tinggi, samemeh panon po bijil. Lamun cah balik bae, bisi kaula poho maneh mere tanda weh kongkorongok sing katarik. Geus kitu mah juk weh naga jeung ti tinggi teh marangkat. Ari isukna samemeh subuh hayam jago geus kongkorongok satarik-tarikna. Sakali, 2 kali, 3 kali, tapi sakadang ti tinggi teu datang keneh. Terus jago teh kongkorongok sababaraha kali deui, tapi tetep weh ti tinggi teu datang-datang. Nepi ka braina panon poe, ti tinggi eueuh datang-datang. Keun sugan cenah penting isukan cek hayam teh. Tapi angger weh anu ditonggoan nepi ka beurang ti tinggi teu datang keneh bae. Saking ambekna kacida eta hayam jago teh, nepi karek ngancem lamun cenah si sakadang ti tinggi datang, arek dipacok nepikeun ka paehna. Ti harita hayam jago teh tiap isuk sok kongkorongok, serta mun kapanggih jeung ti tinggi sok langsung dipacok nepi ka paehna. Males pati dumeh kungsi ngabobodo. Hikmah anu bisa diambilnya eta, irup ulah sombong ngarasa sagarana, ulah daek nipu siga oray naga, ulah gampang diminta tolong lamun tentang hal anu salah saperti kaki 1000, ulah gampang dibohongan sin menyesal, ulah gampang percaya ka saha oge siga hayam